Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Beribadah atas nama TKM Masjid At-Taubah. Dibayun ngatur kenuhun ka mahasiswa, anu parantos ngayakan KKM di tempat. Salami anjeuna ngayakeun mabantosan ka warga leuwih loa pada khususna mantenna parantos mabantosan kanggo ngadidik marangkali di tempat. Mudah-mudahan kasayan mantenna ku Allah Subhanahu wa taala dibales anu berlipat-lipat ganda. Mudah-mudahan mantenna di balas anu berlipat-lipat ganda. Oke, mantenna ku Allah ditambian ilmu anu bermanfaat di dunia sareng di akhirat. Kukituna peribadas simkuring atas nami DKM Masjid At-Taubah. Matur kenuhun ka sadayana. Mudah-mudahan sekali ini ka marantena matur kenuhun kana kasayanana sawangsana ti simkuring atas nami DKI Masjid tiasa nampina ka marantena. Eta mah disangkakan baik semua tadi ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan manantena kasayan manantena ku Allah dibales anu berlipat-lipat ganda. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rupina tihi beribadah atas nami di kae masjid teu tiasa ngurekeun anu seueur. Eta mah da abis beribadah sanes ahli dina nyarios. Mudah-mudahan eta dialap cekap sakitu wae. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.